donat bener atau lain? Cep dugi setengahna. Tos setengahna sadar. Oh ayah misalnya. Kemana gua. Tak siga gitu. Abi ngagebeg eta di dinya. Pak Ustadz tahu kumaha upami kitu tah hukumna? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah balad ngador urang dina sasi Ramadan tahun ieu urang tiasa kempel, tiasa tepang balad ngador ngalangkungan romansa ngador. Ramadan sasarengan ngador. Romansa ngador. Ramadan sareng ngador. Sareng ngador gitu. Janten upami ngabuburit mah eta mah kedah burit. Nya. Upami ngador mah Tiasa bade ti ti subuh keneh. Dugi ka tengah wengi. Biasa. Urang oge disarengan ku pangarsa Pak Ustad. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi Parantos nyarengan urang sadayana. Pangkeun. Urang ngobrol-ngobrol seputar Ramadan. Nah, karena meunang teh pami Ramadan mah kan sok nya seueur pisan ya nanti lika-likuna suka dukana nya Seueur pisan cerita-cerita anu cerita-cerita nu kadang nya pengalaman-pengalaman unik lah. Ya. Padahal di dinten-dinten biasa mah kadang-kadang biasa we nya. Kan terus abi ge ninggal senal capit. Teu biasa yang ngomong. jika pais lau. Jika pakai tahu. Nah, kadang-kadang seperti itu nyapotan lah pami urang naon di dinten sauma. Kumaha nya soca teh kana tuang teh asa cep. Benten ditinggalkeun nya, benten ditinggalkeun. Kamari abdi ningali helm Pak Ustad. Dah eta mah. Nya saya ngabaledog. Siga teh aya giwing. Ulah eta mah. Sanes Kang Agus. Ya. Dinten ieu teh atau nu kahiji urang ngaguar ngeunaan hukumna atanapi tata cara nyobian asakan katuangan. Ya. Biasanya kan anu masak ibu-ibu gitu kan. Ari teh diasaan ragu gitu. Ai diasaan sieun batal gitu. Cik aya pengalaman teh Kang Agus. Salami sasi saum salami Ramadan ngeunaan ngasaan tuangeun. Ya kan terus abi nuju ABG hari itu. Nuju ABG abi teh kan biasanya mun di lembur mah sok pakintun gitu. Nya. Saya tetanggi ngintun donat. Tengah poe. Tun donat ya cenah jangjang si mama. Ya. Keur mah si mamahna arangka di bumi teh abdi nyarira. Ya. Sapiring eta donat gitu. Jadi asa Sieun teu enak engke. nih teh donat bener atau lain enak budak. Iya. Donat bener atau lain. Wah klieu teh aing asa ada danguan mun ngasaan mah teu naon. Mata kita mah donat kitu heula lep. Karasa. Wah, kep. Asa teh karasa wae. Cep dugi setengahna. Tos setengahna sadar. Oh ayah misalnya. Kemana gua. Tak siga gitu. Abi ngagebeg eta di dinya. Gitu batal atau henteu. Da tadina niatna ge ngasaan. Niatna mah ngasaan. Ngan duka kahipnotis duka kumaha jot imut setengahna kitu. Mungkin wae eta teh pengalaman Kang Agus tiasa oge kealaman ku balad gador anu sanes. Cik nu kitu kira-kira batal niatna urang ngasaan Tapi sapiring. tapi kan satengahna cik urang taroskeun ka Pak Ustad anu langkung uninga kana perkawis ieu. Pak Ustad tahu kumaha upami kitu tah hukumna? Aya niatna mah ngasaan ieu teh. Niatna mah. Ngan asa teu karaos wae sakadik teu karaos, kadua teu karaos, terang-terang itu setengahna. Kumaha? Kalau kantor kieu posisi orang nuju puasa teh terang nuju puasa teh. Terang nuju. Tah lamun tang bersama pokona kitu kitu nya eta mah tang batalkeun gitu. Tapi upami misalkeun dalam
cara memasak gitu merasakan sedikit terasa asin atau manis atau gimana eta teh jantan pernah sakedik we kitu ngan biasana lamun nu masak terang serasi terang selera lamun lada sakit pasti bakal sakit uyah sakit pasti bakal sakit itu ngan penasaran buat orang lain asal sakedik we nah itu jantan perkawis itu sacolek gitu Oh, gitu. hari terang-terang Setengah nawa gitunya gitu kan tuh lawan poho mah tong setengahna sapiring wae teh jangan masalah Oh bentannya. Ben. Aduh kadung teu ngakukeun poho. Itu poho pas aya sapiring alah keur puasa eta buru-buru puasa di Tak pamit kieu kumaha? Ieu teh nuju emut ya puasa. Cobian we asakan teh saletak. Nah, rasanya les we. Blok we di sanguan, di sayuran we, pinuan pop. Pas setengah deui emut, waduh, ieu teh keur ngasaan, keur puasa lain keur hari biasa. Eta kumaha nu batal pakinten teu. Teh hari poho mah gitu. Teu jadi masalah. Walaupun gitu. Poho walaupun gitu. Kami poho gitu. Tapi lamun misalnya emut mah gitu. Emut. Itu mah Berarti batal. batalnya. Kita cuman dikecualikan bagi orang yang memasak gitu. Mencicipi sedikit. Ada rasa enggak tak? Sakit. Sama khusus kalau masak gitu. Upami kieu, upami misalkan nu masak kieu, emak teh masak. Alah. Teu karasa mah jang ka dieu jang. Cing pangasaankeun. Tah anu kaduana eta. Ujangna kumaha puasan teu ujang nu puasana begitu. Sarua dosa namanya sami, dosa miwarang ngebatalkeun gitu. Walaupun merasakan mie warang gitu. Kan disuruhnya cing yang pengasaankeun. Gitu. Gitu. Sami we gitu. Si budakna teh Si budakna batal gitu. Ieu nu mie warangna dosa hukumna gitu. Eta diantarana gitu. janten upami nyobian mah asa aya takeranana begintennya aya aturanana Mohon. teu ngabatalkeun Teu batalkeun. Ngan nyobian kau tukang memasak mah gitu. Kan cek abdi biasana orang masak punya takaran. Udah tos apal deh. Apal. Iya, nanya. Profesional mah nya. Gitu. Misalnya ya sasenok, geus kebiasaan. Tapi kan berkelebihan mah terjadi masalah. Oh gitu. Dikit. Eta upami teu karaos wae kumaha tah? Ya kan batal. Karaos teh. Ya mun hiji aja. Ya mah yang aja Arek batal. masak. Batal. Teu karaos wae sep samangkoknya. Ya pertama ngahaja we batal. Eta kan tadi terus disaurkeun ya saur pausan ge. Pami urang teh emut saung. Tapi yang ngasaan setengahna batal. Itu lamun teu batal abi arek masak ke Bagian tukang masak ya. Tukang masak. Mending bagian tukang masak kamu ke tengah poe gitu. Kan masak mah biasanya 1 jam, Sore. 1 jam. Ya. Maghrib. Iya mah jadi lain masaknya di pingin merasakan. Non sabana masakno ya kieu. Tah, eta Pemilihatna gitu lepat berarti. Jangan biasa ke masak mah sorenya kesadakeun gitu. Tah pami kieu Pak Ustad hilap ieu nya. Bak we tuang hilang. Tandun setengahna emut tah. Melegene ieu can eut. Kumaha eta? Bade dilajengkeun eut. Pasti batal. Mohon. Upami henteu ripuh. Kabuhulan. Kumaha eta Pak Ustad solusina? Hokeun itu nama gitu. Gitu. Soal naon da emut teh sih eta pangmana gitu. Gitu. Jadi kabujung emut teh kabujung emut teh nya gitu. Hokeun we gitu. dikeluarkeun deui. Keluarkeun da sedikit. Nu ka dieu mah teu kedah. Iya nu kabulan teh gitu. Gitu. Pami eut mah batal we eta mah. Batal kan udah emut, terus emut. Karena sering kan nu Jawa sim kuring SMP nu jalit gitu kan, wis sekolah tidur biasa nanya siang. Jo tos asar bade asar guga jo leguk we. Tapi dah hirap eta rarasaan teh ieu we. Eta mah teh sabiasa. Ya hilap mah pokona namanya lupa gitu.
gitu. Teu janten Aman, perkawis. gitu. Aman yang namun matak sing sering pohona. Gitu. Amnesia itu. Amnesia. Jadi Ya poho gitu, suka pohon deui, suka pohon deui. jadi inget nate ke lebaran hungkul. Pas lebaran karena inget deui. Oh, ini kau geus beres. Mohon Pak Ustad manawi aya tips kanggo anu nuju masak, kanggo nanti anu bade mencicipi supados menghindari tina hukum batal eta. Kanggo tim juru masak. Jadi gitu. tim juru masak biasanya kayaknya sudah hafal takaran-takaran, jadi tidak Cuma perlu anu kinten-kinten non ibu muda gitu anu Dalam- kayak rumah tangga. Nah, Kan masakan memang- masih kene eta mah tutorial. tiasa mencicipi sedikit tah. Ada kan rasa unggulnya sedikit saja. Oh terasa gitu. Gitu paling kayak gitu. Itu jantan perkawis sama gitu. Sepertos aya tatanggi ya namanya rumah tangga gitu kan. Enggalan rumah tangga kaleresan si bojona eta teh kirang parigel dina masak gitu. Tah masak we anjeunna teh. Cicipi we. Duh. Asin teuing. Terus karaos ya. Sayan deui. Tah eta teh anu kadua kalina pame dicobian deui. Pas jeung heunteuna teh. Ngabatalkeun tawan teu. Terus tos dicayan. Cobaan deui ya. Bisi teu pas. Bisi teu pas tadi mah kan asin teuing nu karaos. Nu ieu pas teh nya. Nyata cuma terus kedik apa sih? Nah, gitu. Soalnya merasakan tidak masuk kan, cuman di lidah ada. Gitu. Teu sawios Teu jantan perkawis. Jika Gitu, dua eta. kali Ya, kawasan ge. Oh, gitu. Cekap lah 2 kali gini udah terasa gitu. 10 kali. Ya tamat trik, ya tamat Betul. trik. 10 kali. Sarang pami wudu, kekemu 7 kali, nu keluar 2. Itu. Nu di mana dia? Eta mah tuh saya sudunya. Biasanya satu Alah. Itu pangakalan. Kan abi pada jadi juru masak ya, Mas. Oh iya. Kan suatu katingali jadi supaya tidak kelihatan membatalkan namanan menerima wudu. Ngakuna wudu. Gitu. Gitu. Da kudu nama cara kekemut itu 3 kali. Ya nek 10 kali. Nah, seperti tadi kan ngasaan, ngotot-ngototannya. Nya batal atuh. Mohon apal. Tah gitu balariador janten upami nyobian atau mencicipi masakan menuju masak ngangge aturan gitu anu paros ditangtoskeun eta mah teu ngabatalkeun kana saum gitu. Janten ayeuna mah yakinkeun terutama anu nembe naon teh tiasa masak atau nepi diajar masak anu teh acan tadi diuningakeun teh acan terang takeran masak sapertos kumaha nembe diajar meunang tutorial nyobian sakali atau nepi 2 kali masakan pasna sareng hiteuna bisa anu kahiji mah cenah tadi teh anu asin teuing tambahan cai anu kaduana oge insyaallah teu ngabatalkeun maksudnya mohon asal sesuai takeran. Perkawis eta mangga Pak Ustad balarigador perkawis naon teh seputar mencicipi masakan anu langkung detailna mangga tiasa didugikeun ka balarigador. Dina mencicipi masakan dina perkawis puasa gitu. Mencicipi hanya bagi orang yang memasak gitu. Aneh kata bagi orang tidak masak dikirim donat teh hug diraosan siang hari itu mah tidak boleh gitu. Itu kecuali aneh kata lupa sugan teh sanes puasa nu ngirim ujung ambek gitu tapi teh janten perkawis teh mata kabatalkeun. Seuneun sanalika emut jeung urang nuju puasa teh janten mata ngabatalkeun kana puasa tadi antosna. Namun kedah lebih hati-hati gitu bagi orang-orang yang berpuasa gitu terhadap menghadapi masalah makanan-makanan tadi antosna. Kantos sim kuring gitu. Jadi aya puasa teh aya nu bunga ku puasa bulan puasa terjadi bulan puasa aya nu bunga ku puasa aya nu teu bunga ku puasa. Di antara nu bunga ku puasa anu ngalaksanakeun parentah Gusti Allah nyata ya ayyuhalladzina amanu
kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ternyata melaksanakan kewajiban itu orang yang berbahagia dengan datangnya puasa. Orang yang tidak bahagia dengan datang puasa, orang yang tidak puasa dengan datangnya bulan Ramadan. Kantos kejadian simkuring di Panjunan itu enjing-enjing gitu jam 8 ibu-ibu ditiung nuang kupat gitu. Ibu nah teu puasa. Ibu teh sabaraha tahun? Ibu teh 72 tahun, na teh puasa keur head. Aya kitu anu 72 tahun head gitu. Ngaku nama keur head cenah kitu nya. Aya gitu. Kan tayana mah 50 45 tahun dia sudah tidak puasa monopos jadi tidak tidak head lagi dan tidak bisa melahirkan lagi. Ya terus 72 tahun ngaku keur head gitu. Eta ciri nini teu bangga, teu bahagia ku datangna bulan Ramadan. Mudah-mudahan orang sana sing termasuk jalma nu bahagia ku asupna bulan Ramadan. Amin. Atur nuhun Pak Ustad. Sami-sami. Informasi anu tangtos bermanfaat pisan kanggo baladihador anu nyakseni teras obrolan urang. Programnya ta romansa ngador gitu nya. Insyaallah warga ngador Kang Agus urang tepang deui di episode anu sanes. Ya. Rupina dinten ieu mah cakapela dugi ka dieu. Sing manfaat dumanan aya manfaatna kanggo sadayana. Amin. Amin ya Allah. Turun Pak Ustaz. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tong hilap. wabarakatuh. Subscribe, like, sareng komen. Ngador 27.